Jam. Jam. Naon sih nok gegeroan bae? Aing nginjem duit, aing ngarek renang. Rek naon pipiluan renang nok? Pan awak aing hayang langsing kos Jessica Iskandar. Ah, ulah kudu hayang langsing nok. Lauk paus ge nu unggal poe renang teh langsing-langsing tetep be awakna mah gede pas endog. Sia ngaledek aing. Nok, nok, nok. Nah. Coba enak ke pasar moal. Endek nek naon? Nitip vitamin. Vitamin jeung naon? Tinggal lintuhkeun awak. Ulah kudu lah. Si ceking ge nu unggal poe nginum vitamin teu lintuh-lintuh. Tetep be ceking kos enye-enye.